Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ila fi quraisyin ila fihim rihlatas shita'i was-shayf falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Hadirin kaum muslimin, urang kudu main baik. Di alam dunia teh ngahaja ku Allah dijieun. Lain heureuy nieuna tapi ngahaja. Rek dipihakeun dititipkeun ka manusia. Sina diwangun ku manusia, sina diatur ku manusia, sina ditaruang rezekina ku manusia. Diwangunna di alam dan dunia ku manusia teh parantos ribuan tahun. Diri Adam alaihissalam begitu dinten ieu insyaallah begitu kiamat nu bakal datang moal eureun ieu jagat rek diwangun. Dan kedah ganten catatan dina mana direk ditingali tina kacamata sense of belonging. Ternyata segala rupa persoalan hidup di alam dunia dikawitan digarap kurang dugi kakiwari daya nu angeus. Keur iman anu Islam tur kagungan ilmu teu heran sabab alam dunia lain pikeun nganggeuskeun persoalan. Tapi alam dunia mah pikeun ngigawe persoalan. Kusabab itu segala soal hidup di alam dunia lain Allah teu bisa nganggeuskeun da aturanana mah anggeus, tapi manusia ngigawena tara anggeus. Eta teh ciri khas dunia. Kumar kisah itu keadilan jeung keagungan Allah teh teu rata katingali ku sadayana, terutama nu awam mah teu nempo kana keadilan Allah. Pikeun ngabuktikeun keagungan Allah ngarah karaos tur katingal ku sadayana, Allah ngadamel alam nu tungtungna disebut akhirat. Ditingali tina kacamata ieu akhirat teh ngandung dua fungsi. Fungsi pertama keur nganggeuskeun persoalan alam dunia nu teu anggeus teh. Nu kadua keur nembongkeun keagungan jeung keadilan Allah. Ngarah keadilan Allah lain unggul karasa tapi katempo ku sadarea engke di akhirat. Kusabab sakitu lamun persoalan alam dunia anggeus atuh naon artina akhirat. Kangtos para hadirin ngaji bok disebutkeun persoalan alam dunia teu anggeus. Malah saliwat mah siga ngaleungitkeun kana jasa manusia santai. Urang buktos dan kesini kuring keanggeus. Cek hukum setiap nu boga hutang wajib bayar. Anu berarti hutang nu nganyukeun hak nagih. Pertarasanana geus mayar jelema nu boga hutang. Parantos. Pertanyaan nu kadua, naha setiap nu boga hutang mayar? Henteu. Teu anggeus kedengaranna. Da loba nu hutangna miliaran teu fungsi mayar, persoalanna rupa-rupa. Nah ulang teranglah hal manehna ketika ngaleungit atawa kaburu pae. Pandina hukum positif anu geus pae teu hak dituntut kan ya. Aya Pak Ketua Pengadilan. Oke teh di akhirat bakal nuntut ka Allah nu mayar hutang teh nun Gusti kapan Gusti teh adil. Nah hak nyeri wawarehan. Abdi maboga hutang juta hiji juta dua ketika iman lebih juga kemayar hutang. Ari batur sakitu hutangna miliaran betul fungsi ditagih jeung teu fungsi mayar. Pasti nuntutna. Cek Allah nu mata kami ingin pengadilan tertinggi di akhirat nu disebut tanpa hisab jeung tanpa mizan, ulah leusik ati kabeh jadi anggeuskeun. Dipanggil we ka jelema nu teu mayar hutang. Pusing sia diri cek Allah di alam dunia maneh boga pagawean nu teu anggeus. Ayeuna buru-buru anggeuskeun di dieu. Geura bayar hutang maneh. Mun teh mah jalmina ngajawab mun Gusti kunaon mayarna da di akhirat mah teu gaduh artos.
Cek Allah akhirat lain tempat ngitung duit, tapi akhirat tempat ngitung akibat duit. Pan hukum teker nampung akibat. Semua ndak aya atuh akibat duit ge, nemeh dihitung ku Allah. Maneh ladang duit tina meunang anyuk nu teu dibayar teh bisa salat. Ieu ganjaranna. Awas isin kuring lainnya di fikih, da fikih mah tara nyaritakeun ganjaran, nyaritakeun sah jeung teu sah. Maneh ladang duit tina meunang anyuk nu teu dibayar teh bisa zakat, bisa menyantuni fakir miskin, ka ieu ganjaranna. Maneh ladang duit nu meunang anyuk teu dibayar teh bisa ka Mekah, ka ieu ganjaranna. Numpuk ke ganjaran. Seuri anu mah teh. Cek Allah wayahna ulah dipibanda ku maneh lantaran maneh boga gawe di alam dunya nu teu alus, hutang kan dibayar. Amal soleh maneh bayarkeun ka jelema nu teu kungsi dibayar hutangna. Disebut muflis, boga dividen tapi teu bisa dipibanda sabab kredit jeung debit gede keneh kredit. Dan segala amal soleh abdi mah di alam dunia Gusti hirup pinuh ku salah malah mata utang teu dibayar ge salah ngungkul berat abdi ngabantu dosa. Lamun teu boga amal soleh dosa nu aya dina pundak maneh kurang loba ku kami ditambahkeun tina dosana jelema nu teu dibayar hutang ku maneh. Blok teu kolok dosa ti ditu dieu. Eta si horeng mata ku agama ditambayar hutang teh bisi loba teh nanggeuskeun di akhirat. Hiji kan. Dua, cek hukum saha nu salah wajib dihukum. Penjara bagianana. Pertanyaanana, nah parantos dihukum nu salah geus. Pertanyaan nu kadua, nah unggal nu salah dihukum henteu. Da loba nu salahna gede teu kahukum. Persoalanana aya kalana teu kapanggih kasalahanana. Atawa manehanana ngacrang ka luar negeri nu ekstradisi hukum sareng urang. Seueur nu salah gede teu kahukum. Tangis teh. Kanu dihukum teh jaga bakal nuntut di payungan Allah. Kapan Gusti adil na hambat dari wawarehan abdi mamaling hayam teu kamulan malen ari batur. Jahatna gede teh hukum jeung Allah ulah leutik ati nu matak aya pengadilan kami ge. Dipanggil ka jelema nu salah teh hukum teh. Maneh di alam dunya boga persoalan jeung boga gawe nu teu alus. Kamiskina maneh dihukum di alam dunya tapi teu hukum lantaran maneh hidup. Ayeuna anggeuskeun eta pagawean da kami ingin penjara teh lain di dunia unggul, di akhirat ingin tek geura cicing dina penjara kami. Pilih dek well, dek jahanam, dek sakor. Sekarang geus dihukum. Tilu. Setiap budak nu lahir ke alam dunia dibikanya, dibika cinta ku indung bapana. Dibuai, dibelai, dikasihi, disayangi, diciuman daya usumnya. Bakating punya. Pertanyaannya, nah sakabeh budak dibuai, dibelai, dikasih, disayangi, diciumi ke orang tuanya, henteu. Dan seueur murang kali nu teu kungsi meunang kanyar indung bapana malah teu saeutik jelema nu teu kungsi wau dilarai ibu ramana. Borosot reos balik deui kana asalna. Teu anggeus katanya. Persoalan leutik, tapi ku Allah dihitung semuanya. Eta jelema nuntut ka Allah dina poe kiamat. Abdi cucu incu Adam, batur incu Adam. Nah ari batur dipikanya ku indung bapana. Abdi mah boro-boro dipikanya, Gusti teh nyaho dirupa-rupana can mana indung abdi. Ulah leutik ati. Ku kami bakal dianggeuskeun gawe maneh can anggeus. Roh diampokkeun di akhirat indung jeung bapana. Mun sarua alusna, tuh longok indung maneh aya di surga kami, kakara tepung. Mun sarua goreng patutna, buru-buru tepungan teu indung maneh teu terbekan dina neraka kami baturan ku maneh. Roh ampok kakara anggeus. Terakhir sanes tegiran terakhir. Lumrah di Indonesia menikah teh di mana dijaka ka gadis, bujang ka perawan. Parantos kawin gadis ka dijaka parantos. Na unggal lalaki kawin ka gadis henteu. Da teu saeutik lalaki nu teu mimiti hirup dugi ka maot teu kungsi nyaho renghap lanjutna gadis. Malah teu saeutik jelema nu can ngajaran sare jeung awewe, pantes sakedik jelema paeh bujang-bujang. Oke teh nuntut di akhirat. Abdi jelema batur jelema, abdi lalaki batur lalaki, ari batur boga pamajikan malah ka gadis. Ari abdi teu kungsi ngajaran sare jeung awewe, mana Gusti keadilan Gusti? Cek Allah ulah leutik ati da kami teh nya.
Gadis jeung parawan lain di dunia unggul, di akhirat jeung nyentuh gadis kami, gereyak menangin kami di akhirat. Tek geura oyag-oyag kumaha di dieu. Sekarang anu mawi para kiai jeung santri toleh ngaelingan geuwat anggeuskeun segala persoalan nu bisa dianggeuskeun di alam dunia. Sakurang-kurangna si hampura di antara umat Nabi Muhammad diatup paling henteu sasalat sakali. Di Jakarta mah hampir ngebudaya teh. Beres salat terus diridan langsung bersama persis seperti lebaran ngasongkeun leungeun. Nembongkeun kasucian hate bari maca shalawat. Nama tak naon mun di Purwakarta dibudayakeun seperti kitu. Upeuyeun si anjangan hese nubuhanana. Atuh di masjid-masjid salam. Terutama kaum ibu ka bapak ulah dirapelkeun dosa teh. Tiap waktu 5 waktu dina sapoe saeuting dituntut jeung karoge mah. Ulah ketika jadi musuh dina poe kiamat. Beres salat lohor kedepruk sungkem dina pangpenan karoge. Bengkeskeun ku isi hate dijabarkeun ku ungkapan bapana hampura kami di lohor ketika asar tinu ku dosa. Nu karasa jeung nu teu rumasa mun anjeun teu ngahampura meureun kami teh keterbekan dina neraka Allah jaga dina poe kiamat. Ulah rugi 2 kali bapana di alam dunia teh beungharnya henteu. Pangkat gedenya henteu si atuh akhirat mah urang teh sing meunang. Sasaurang kitu sing kadang ku putrana. Bapak tong segan-segan rampak masta kagarwana kami nu kudu dihampura ku maneh. Kami teh ukur bisa ngimahan jeung makian jeung maraban leuwih ti itu mah kami lain ahli agama. Omat ilungna ulah nuntut ka kami di paeunan Allah. Lantaran kami ketika waktu tan bisa mapatahan rukuk acan kami. Naon susahna kitu? Pilih tuntut. Hadirin kaum muslimin, buktos ayeuna mah yen di alam dunia teh seueur pada melan manusia nu teu anggeus teh eta sadaya bakal dianggeuskeun jaga dina poe kiamat. Ari pada melanana sabenerna mah teu pati seueur mun ngareret kana Al-Qur'an nu dibaca ku simkuring tadi nyalinung jeung ngagantung kana eta keterangan ngan tilurung gunung pagawean manusia di alam dunia teh. Nu kahiji falyabudu rabb hadzal bait. Nu kahiji kan sehingga cerita orang Quraisy cerita ayat itu nama padahal cerita sadaya pegawai yang kedua amahum minju sabab manusia jadi wakil Allah di alam dunia khalifah fil ardi manusia Allah tukang ngawurkeun rezeki ayeuna manusia wakilna manusia kaentupan ku tugas eta anu katilu wa amanahum min khauf tinurung gunung pegawaian jelema urang cobian sundakeun giringkeun diri ayeuna garwa putra jeung putu baraya jeung tetangga ka warga bangsa ulah aya nu kaliwat mas tatotu giringkeun nu kahiji sina nyahoon ka Allah ari geus nyahoon sina wawuh ka Allah ari geus wawuh sina ngadengkeun kana seruan Allah ari geus ngadengkeun sina nurut kana panitahna jeung sina ngajauhan kana panyarekna ibadah ngaranna ibadah ka saha ka Allah Allah memanah ya Rabb hadzal bait Allah menjadi pangeran Ka'bah Allah nu dibanda Ka'bah Allah dunungan urang jeung dunungan Ka'bah Rabb hadzal bait Allah nu paling rezeki barang jeung peuting eta nu kahiji ananging para wargi hadirin kaum muslimin dugulupet nyawa jelema dek ibadah ka Allah boro-boro ngajak batur dirinya sorangan ge insyaallah hese belek teh mun seud beuteung jelema kosong tina eusi jelema lapar teh diajak ibadah boro-boro lapar lantaran miskin jeung fakir lapar dihajar bulan puasa pan para bapak salat zuhur mah jeung asar tara make sunat bulan puasa jalung sek cacak lapar dihajar komo mun seud lapar dibarengan kedesakan kafakiran jeung kamiskinan anu meuih pantes nabi ketika amanat waspada kafakiran teh geus aya dina lamping jeung jungkang kakufuran paling henteu kufur lisan mah geus kudu nu fakir aku kudu beunghar mun pamedali malah sok sering pan mubalik kalepasan ngomong bahwa umat Islam wajib beunghar kitu-kitu lain da beunghar teh dititah salarasna mah fakir teh dijulungkeun beunghar teh dititah tapi ku Allah duanana dipasrahkeun cek Allah mungkin enteuk ka diri aya lamun entuk waspada di mana kena anjeun kaanjangan ku fakir waspada kafakiran geus aya dina jungkal kakufuran
lamun anjeun ditakdirkeun beunghar teh terima waspada eta oge fitnah menta tanggung jawab anjeun teu saeutik ilmu beunghar ti jongklok ka neraka Allah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah, duana lagi ujian di Allah. Umatu pagajari lawan kitu wayahna tugas nu kadua dangukeun kerbakna beuteung batur nu dahar sore teh isuk terutama dina saat-saat anu kritis. Alladzi at'amahum min ju'. Eta tugas nu kadua. Sok sanaos manusia banting tulang rek ngadengkeun kerbakna beuteung batur rek menyantuni fakir jeung miskin moal tiasa boro-boro merhatikeun batur awakna salangan ge moal kaurus mun di alam dunya dirupna ditutupan ku kakeung jeung kasieun. Sagala sieun rek dagang sieun rek ngaji sieun rek tani sieun rek sare sieun rek tabrege ayat Quran rek ketika dipilihan awas-awas ayatnya eta mah tong dibaca bisi nu beunghar kasinggung ke moal nubuhan sieun awas-awas ayatnya eta mah tong diaos bisi penguasa ge kasinggung ke nangkep nabet kitu nu akhirna malah lain nuduhkeun bener ka rakyat jeung ka penguasa naon aya singil ka ditu singgung ka dieu eta mah ngalewihan ti ayat malah dalam lempeng ureukeun ayat mah sahaja lemah nu teu kasinggungan da kitu ti Allah kasieun dongkak mah moal jalan segala karaos ku urang zaman ayeuna kan sumun saya mau pribados tahun 50 kali itu masa bada perang bunyi di kota jeung di desa hampir sami. Janela teh leutik sajengkal segala cara buatan Cianjur. Malah kamar pengantin mah boleh lama tara di janelaan-janelaan acan kan. Ngahaja ngarah betahkeun nyayang didinya. Dina abad modern ayeuna mah sekota teh kapan janela teh 2 meteran. Ka tengah gunung ge pan kacariden ke tepi ka direrean ku salemur. Manusia dek nganter karena fikrahna nya tapi manusia teh lawana pan sok hayang nemong-nemong ka beungaran ka batu geblang kaca di gedean televisi nu teu pantes kita tepaskeun jadi gotong ngarah ebres di luar gunung ngaliwat boga rokok 2 bungkus tambahan ku cangkangna ngarah numpuk nembok batur uruy teh mani atos sigana teh tuh kabitareun antep sia sila kabitareun eta niat teh teh mun hirup di entupan ku pasieun mah malah jalan. Tungtungna pan kaca nu ngeblak teh dibilang jaling deui itu tragis. Ongkos gedean, ongkos dilesikan kumaha ieu. Naon sababna hirupna di entupan ku kakeung wa amanahum min khauf bebaskeun manusia dari rasa takut. Tapi lain sembrono, teu sieun dewek mah lain kitu. Sini gertengah we duanya. Harta pengennya bukan apa. Hadirin kaum muslimin, dina migawe ti pagawean nu tadi teu muring disebut teh gubrak we Allah ngalungsurkeun manusia pinili bari langsung diberi jabatan hari kakene kontan diberi tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari tugasna kaya kajaba iwalti dititah ngokodoan jeung nyontoan pagawean nu tadi teh ka umatna contohan ku anjeun Muhammad umat anjeun dina raragan ngabdi ngabakti ka Maha Suci anjeun contohna temongkeun agungna Islam ku anjeun Muhammad ka jelema nu canyahoan ka agungan Islam cara nemongkeunana syahidan tadi diaos ayat Quran ku qori ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan anjeun teh saksi ari tugas saksi ngabuktikeun jeung nembongkeun perkara nu nyumput hakim teh capek dek nyalakeun dek mutuskeun di perkara teh lamun teu dibantu ku bukti di antara pembuktian saksi tak tugas saksi teh nembongkeun perkara-perkara anu tersembunyi. Al-Qur'an teh agung jeung mulia teu katempun ku jelema bodoh mah nembongkeun ku anjeun sing jadi saksina. Mun Qur'an agung memang diomongkeun agung ka batur anjeun heula nembongkeun agungna. Mun Quran kita menyantuni fakir miskin memang anjeun ngagorowok pidato tiheulaan heula tu anjeun sing nyaah ka fakir miskin. Mun Quran nyaah nikahnya asa awewe anjeun heula sing nyaah ka awewe. Mun Quran nikah adil anjeun heula tiheula sing adil. Syahidan. Teksan terima syahidan teh kurang leuwih lisanul hal. Pidatona lain ku omongan tapi itu tingkah laku. Berarti ku Nabi lungsur kalam dunia. Ari migawe na nu ti lulung gunung teh biasa diselewegkeun teh.
Abon ditelongkeun ya'budu rabb hadzal bait ngagingkeun jelema tina ibadah urang penting. Di urang singkil kurikil deka bagikeun beas ka fakir miskin, tengah penting ganti ku baju hansip, bawa bedog deka jaga keamanan, paengan dadak kitu mah. Tong makakeun mah ajeuna mah make jadi hansip segala macam. Kumaha tuh dibagi-bagi, waktu dibagi dua. Ya'budu rabb hadzal bait eta mah garapeun ulama. Da moal aya nu nyaho kana ilmu agama iwati ulama nu waktuna ngumpul keur memperdalam ilmu agama. Eta mah garapeun ulama. Ngan sabetul-betul ulama ngajak jelema tina kumaula ka Allah, moal jalan mun teu dipayungan ku umaro. Jadi ulama ngagiringkeun jelema tina ngabdi ngabakti ka masuci, umaro nu mayunganana. Amahum min ju'in wa amanahum min khauf eta mah garapeun umaro. Ngaratakeun pendapatan jeung nartibkeun keamanan ku umaro kamah ngan sapinter-pinter jelema nu leumpang tengah peuting kita jog mah geus kudu kumaha tuh ulama kudu ngadamaran umaro supaya leumpangna teu ditajong kana jalan pinarasawi. Katara nu kitu disebat ulama ngahiji jeung umaro. Lamun teu kitu sinfan ucutan cek Rasul. Seperti satot jeung gunungna, macan jeung tatangkalanana, duanana silih lindungan sabab ngabogaan kepentingan ngamankeun gunung. Dibabad ke tangkal kaina ku jelema kan macan jadi nongerak, tukang morok babari maehanana. Dipaehan macana atupan jelema eueuh halangan asup ka gunung teh sieun dihakan macan bakal dibabad gunungna ayeuna pan banjir ka sararea malah petaka. Sekali lagi ya'budu rabb hadzal bait tugas ulama umaro nu mayunganana amahum min ju'in wa amanahum min khauf eta mah tugas umaro ngan ulama nu ngadamaranana. Para wargi hadirin kaum muslimin ku Kangjeng Nabi eta tilu tugas teh dilaksanakeun dina lebet 23 tahun rengsek beres beres sukses berhasil. Nyebabkeun berhasil teh mejeurna ari cek urang mah da umatna ieu mah cek jami tadi sunatan urang Eropa tapi kawan aku di antara 124.000 nabi utusan Allah nu paling berhasil ngalaksanakeun tugas Allah iwal nabi nu terakhir. Muhammad was the most successful of all prophet. Cek manehanana mejeurna ari cek urang nu janten persoalan da urang geusnya Nabi Muhammad teh berhasil. Nu janten persoalan naon sababna jeung kumaha carana Kangjeng Nabi bisa berhasil ngalaksanakeun tugas ti Allah. Urang rek guru eta diaji. Kumaha carana? Walaranana gampil bisa. Sabab tindak tanduk Nabi Muhammad jeung sagala gerak langkahna salalamina tumeleh diasuh jeung diangon ku pitulung Allah. Nah Allah make nulungan ka Kangjeng Nabi atuh dari Nabi tulungan dan salegana suci bersih jeung saleh. Ari ka urang Allah teh nulungan teu sami nulungan ka urang ngan urang mah kawasna teu pati pantes disebut jelema nu pantes ditulungan da gede leutik teu oleh teu percaya ka Allah. Nu kadua pangna Kangjeng Nabi berhasil teh sapanjang paningali hukum ilmu ucap jeung lampah Kangjeng Nabi tindak jeung tandukna salalamina teu oleh didadasaran ku kadeuleuh jeung ku kanyaan. Rahmat ngaranna. Kadeuleuh jeung kanyana universal tanpa batas boro-boro ka jelema nu sarua sahadatna ka musuh Nabi teu oleh nyaah. Bentuk kanyaana mah rupa-rupa. Da bapak ge kanyaah ka anak pan sok dijabarkeun dina sababaraha perbuatan. Poe ieu nyaah mere es bonbon isuk nyaah pan bebekan awi didagorkeun kana sukuna. Nyaah mah nyaah motivasina mangan bentuk beda. Urang muktadan kuring-kuring nyaahna Rasul, tindakan Rasul. Sakali mangsa Kangjeng Nabi tabrek dakwah ka Taif nu diawali ku surat. Urang Taif nyambut kana kedatangan Rasul. Berangkat di Makkah ka Taif 85 km, ayeuna mah setengah jam di dugi. Zaman Rasul mah sapoe saputing teh kan dugi. Sabab leumpang bebelesekan dina teusik semetu ur bari panas di lamunan nyangran. Sedengkeun Taif dataran tinggi nu eueuh tatangkalan. Duli ka Taif lain disambut hangat. Malah awewe lelaki kolot budak turun ke jalan mawa pakarang rek margasa Rasulullah. Pada uningnya kaum muslimin Rasul dikaluka di Baledogan.
manusiawi. Rasul berusaha menyelamatkan diri menuruti Taif. Bila saat Rasulullah menuju kritis, kontan dirinya datang menawarkan jasa ngaharewas ka anjeun. Muhammad, anjeun keur susah ulah leutik hati ku kami di pahlawankeun. Babari ngalolokkeun urang Taif 2 kali batu ke nagarana tolak. Keun ku kami nu ngalolokkeunana, tapi kami teh bisa bertindak itu wae. Lamun Allah teu ngidinan ta ayeuna mah pek anjeun ngadoa ka Allah supaya Allah izin kami nu nyiksana. Mun urang dina saat genting aya nawarkeun jasa, kawasna garong ge di pakemilan tuh. Kumaha Rasulullah datang tawaran jasa. Nyakelakeun si sosok bari ngajerit ka Allah, Allahumma hdil qaumi fa innahum la ya'lamun. Nun Gusti bodo gelo burung palung eta teh bangsa abdi, kaum abdi. Abdi teh hayang nyalametkeun jelema eta. Abdi teh hayang ngabereskeun jelema eta, ari jelema kudu rusak nasa nu diomehan. Ka abdi siga hianat lain hapena teh Gusti fa innahum la ya'lamun. Kumaha cari jelema bodoh? Ngewa gelut nu bodoh. Caket pasti sadayana. Urang teh dicontohan ku Rasul kudu pasea jeung nu bodoh teh. Nu bodoh mah tuduhkeuneun. Udin apa jeung cumar pangampura kan bodoh mah. Cenah eta silangun wa'mur bil ma'ruf, teu nyangueun, tuduhkeun kana bener. Nu mah hese wa'rid an jahilin, tong deukeut teh jeung nu bodoh sakumaha. Era kan ngarewas teh, era ya. Tadi ulah resep gelut jeung nu bodoh, imah aduh masyaallah kamari teu bodoh pasti subang. Aya kolot kerdiut jeung meri. Diajar main polisi mana ibu budak dipraktekin gelut jeung meri tapi dadinya dume meri harus sakobinihan good head nyetak meri di sawah teh mah kunaon gelut jeung meri cuman den kurang ajar meri harus sakobinihan teh nya meri mah kurang ajar sagalana di mana sakolana bareto. Kieu Nabi Hijrut turun perintah pindah Muhammad ke Madinah hijrah ngaranna. Di perjalanan Kanjeng Nabi sareng Sayyidina Abu Bakar pada uningan sadayana keur ngingkleut dina onta diberi ke tukang. Ku jelema sasambung tumpak kuda. Atuh 10 lengkah onta 2 gajelengan kuda pan. Abu Bakar kalawan kacintaan anu membara terhadap Nabi, geuwat ngahalangan pungkur Nabi sieun tumbak tina kana punggung Nabi. Bari unjukan ka Rasulullah, ya Rasulullah, aya musuh di pengker. Rasul reret ka katuhu reret ka kenca geus teu aya bahan teu nyalindungkeun. Iwal dimasrakeun diri ka Allah. La takhaf wa la tahzan Abu Bakar, innallaha ma'ana. Urang celongan-celongan kieu teh lain hayang urang lain teuing cicing di Mekah kitu dititah ku Allah. Ulah leutik hati ari dititah ku Allah da moal dilepaskeun moal dikulkajenkeun pasti ditulungan. Cicing sing tenang Abu Bakar. Surah geus deket ka Kanjeng Nabi bari ngongkangkeun senjatana. Ku Nabi direret pan ngajungtol jeung kudana babarengan. Sumuna tuna mengken keur pangeran maehan Surakoh nya. Nyieun bisaran komo maehan. Urang ge teu bisa nyieun imah ngaduruk mapan babari. Mun urang ningali musuh geus ngajengkang sia kitu diluluh poe teh. Malah ku pribados malian dirungna ge dicihan bae. Ku Nabi dibugarkeun jeung kudana dikeprukan, ditaros. Dek kamana Surakoh anjeun terus terang da jelema bodoh. Dek maehan anjeun ngan tebek keburu labuh. Nah, make maehan kami cek Rasul. Ari kuring mah tegeuleun ka anjeun teh Muhammad ngan butuh kuburuhna we. Dumeh urang Quraisy nitah kami saha nu meunangkeun sirah Muhammad ku kami digantian 100 ekor onta kitu pokna. Kami mah butuh kuburuhna nyapekeun beuteung. Dateng nyawa tegeuleun ka anjeun. Ngaros Rasul ningali jawaban jelema bodoh nu terus terang. Salaman bari ngadoa ilal liqa ma'as salamah sampai berjumpa kembali dalam suasana yang damai Surakoh. Nya tah tokmat. Nabi naik deui kana onta ngingkleut deui Surakoh mimiti nangtung deui dol deui setana ingat kana 100 ekor onta. Pan diberi deui geus diberi direret deui labuh deui tapi ka 3 kali. Geus 3 kali Surakoh mikir. Kek Muhammad ari pangeran anjeun atuh jago-jago teuing tina naon dijieuna. Dah kami di itu mawa pangeran buatan Eropa, malah matana jeung sabelah mah tina berlian tapi teu mampu ka pangeran anjeun. Dilema ke Rasulullah, setak seter. Teu dijawab jelema bodoh wajib nerima jawaban, bisi dilatih bodohna. Ari dijawab da lain jawabeun sabab pertanyaanna salah. Ceuk pertanyaan salah ngondang jawaban nu kaliru.
Nah, ulang Rasul kontan pertulungan dirinya datang. Kul jawab anjeun Muhammad. Seperti jawaban anjeun nu pernah dijawabkeun ka Tuhan. Pangeran kami mah lain menang urang kulon, lain menang urang wetan, lain tina inten, lain tina berlian. Allah ngaran. Urang mana Muhammad? Aya sabari kami hayang boga hiji mah. Ahad. Ngan hiji-hijina. Sugan aya turunanna kami hayang minantu turunan nu gagah Muhammad. Lam yalid walam yulad. Teu anak kan teu incuan surakoh. Sila kumaha atuh kami hayang papangi walam yakul lahu kufuwan ahad. Dek kumaha dibandingkeun ari ngan hiji-hijina. Karena peluk nyuuh karena lahunan Rasul asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi dah Kanjeng Nabi dia teh mongkeun we keagungan Islam dina dirina syahidan. Geretek Surakoh lumpat ke Mekah deui, urang Mekah parantos ngebembreng nungguan Surakoh datang, marukan nyanak mastaka Rasul. Barang tepi Surakoh ngalungkeun senjatana bari pok ngomong, kami lain dek nyetorkeun mastaka Rasul, tapi sekali waktu dek nyopot sirah anjeun disetorkeun ka Rasul. Can bisa ngadale Surakoh teh harita teh karek boga kul Allah. Tapi geus nyeun hidayah taufik kana hate. Dugi we ka Madinah Kanjeng Nabi, dicitak umat di masjid. Ku Nabi tanpa kecuali tapi kan bakal tingku sistematis nitakna bari make metode anu ti Allah teh syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biizni wa sirajan munira eta citakanana metodologina eta dicitak ketika video acina aci hirup ketika biji warna teloba dua naon ka hiji asyiddalu alal kuffar, tidak ada kompromi dengan orang yang akan menjermuskan ke neraka. Nu kadua naon ruhamau bainahum, tanpa kecuali teu hideung teu koneng teu miskin teu kaya, keur kadulur nu sarua sahadat jeung tauhidna kabeh dibikadeureun dibikanyaan. Rasul mah Pak di masjid teh Masya Allah di absen Pak. Mangga urang turutannya ku jamaah Purwakarta. Bisa ieu mah pekerjaan kecil tapi berat bobotna nilainya tinggi. Di absen Rasulullah jamaah teh aya absenna deui atuh cukup mempertimbangkan faktor psikologis. Sanes ngabsen cara urang di sekolah di daftar si anu hadir si anu sanes kitu. Dan di absen kitu mah biraku teu kasinggung. Tapi ngabsen Rasulullah mah dibere contoh ka jamaah nu loba ku sahabat utama jeung anjeunana ditempatkeun anjeunana di masjid matuh salikna. Sahabat utama ti Abu Bakar ketika Ali matuh salikna. Tadi dia anjeun dieu ulah pipinahan, anjeun di dieu pandugi ka ayeuna di Madinah geuning aya mihrab Abu Bakar, mihrab Utsman, mihrab Ali kan aya. Naon teh ngarah sahabat nu sajana nurutan diukna tetap konstan istiqomah. Naon maksudna? Hiji mendisiplin diri supaya teu ajeng-ajengan. Nu kadua ngarah gampang merhatikeunana. Kitu teh. Alitanana sikapna sapertos kitu teh diturutan teh kepada ajengan di urang. Malah aki-aki di kampung ge seueur nu nurutan. Gara mangga eling ameng ka padesaan aya masjid ukuran 4x6. Pergi salat rakyat di dinya diperbajuru pada sok aya khusus pergi aki-akinya make sama kletik terus make kulit di luhurna slecek geuning kulitna teh. Hanyir. Digedengeunana aya kampolong tina awi saruas. Pinong ku kuntung dung kawung. Masing aki-akina teh tara aya budak cucungah wani salat di dinya ulah pergi aki teh. Kawan sama lain ngahargaan teuing ngan ahnya teu kuat ku hanyirna we. Malah kantos simkuring keur budak kupun bapak kantos ditegor. Lecet batur mah kiai bejana pun bapak teh nyata malume anak kiai pansok ada jenggleknya diuk di dieu pipilahan gitu pada ngaji teh. Ditegor pun bapak ulah bebina ari diuk sing tetep. Teh pados kumaha Pak? Bisi aya malaikat turun dek ngirim rahmat ka maneh eueung ke dibikeun ka batur. Cenah aya malaikat bodoh sing mun nya mah keur abdi udag-udag we mana-mana ge. Bumujeng pun bapak ge lain kitu maksudna kudu ngadidik diri maneh sing istiqomah. Kitu carana. Tah tempatkeun ku Rasul cong salat, bare salat terus wiridan mayun ka jamaah, bari ngadidik diri jamaah supaya bisa ungkapan wiridan pan eueuh fakultas wiridan teu aya. Jadi wiridan mah terus aya di kokojoan. Kakara geus kitu ngadoa Rasul diaminan ku sararea geus ngadoa.
kakara direret tika turut tebi ka kenca eta teh mun aya nu teu datang sahabat kudu direngangkeun sina kosong sina rompang pajajaran teh kakara Rasul nanya ka mana si anu kosong tah ka mana kosong tah si anu dijawab teh wajib ngajawab babaturanna nu mawi dek ka masjid teh silih sampur ngarah nyaho kana persoalan babaturan ahli masjid gininya sekali mendayung 2-3 pulau terjangkau. Zaman di SD ya baheula di SR tahun 45 kali itu kitu di desa teh sekolah teh nyampeur ka Imah Sianu cek indungna gering datang ditanya ku guru pan ieu nu ngajawab udur Pak maneh mah di mana disamper ku abdi keur ngap-ngapan pan ngajawab cobi di zaman modern ada putra bapak da teu wauheun jeung babaturanna wau teh di sekolah teh keluar di sekolah putra nu gede naik mobil putra nu alit numpang ger hujan di jalan da teu ngajak di Bandung mah duh karen Purwakarta mah kawasna mah leuwih di dieu mah ngajawab sama babaturanna teu tiasa ka masjid ya Rasulullah naon sababna udur kumaha cek Rasul hayu urang ngalayan nu udur jamaah urang dulur urang sahabat nangtung kabeh geus nangtung katarakok saseuran dari Rasul saha jelema di antara urang nu boga duit leuwih ngalayan jelema nu geuring ulah seperti ngalayan ka kuburan tapi ketemu naon-naon dina hal ieu Sayyidina Abu Bakar nu tukang karorontodan aya ya Rasulullah ieu tapi kabumina cek Rasul kami ngahaja neang anjeun gretek ngadoa sok duit kontan dorongan psikologis dugi anu geuring karita eleh udang cager geus cager pan manehna nu ngaprak ka ngalembur ngadawahkeun akhlak Nabi 7 desa asup Islam Nabi mah teu pidato si eta syahidan isuk salat deui pariksa deui kosong deui tanya deui ka mana si eta teu tiasa ka masjid ya Rasulullah naon sabab izin di jalanan nah kunaon mah kayak di jalan gaduh janji ka warung bade mayar hutang ngan kartosna teu datang akhirna jadi janji turat nemongkeun beungeut ka warung ngeluh Rasul deuh teuing eta jelema bakat tingku gede ka era tapi kapegat hubungan jeung Allah ari era teh bibit tina keimanan kandel jeung ipisna iman tergantung kana ipis jeung kandelna ka era yuk urang ngalayan jelema nu gede ka era kitu nangtung sahabat kabeh pok Rasul ngadawuh saha jelema nu boga duit leuwih hayu urang ringankeun kasusahna bro duit sumping Rasul pan ceurik nu boga imah isin teuing ya Rasulullah wiwirang isim abdi katingali ku salira abdi jalir janji hoyong teh gamparan teh ulah uninga ari ayeuna bet uninga ti saha anu ngamasihan wartos kumaha cek Rasul lain maneh nu kudu era tapi kami nu kudu isin di paeun Allah jamaah kami ketika pegat hubungan jeung Allah lantaran gede ka era nu jadi sabab jalir janji tan puguh maneh nu salahna buat teuing batur nu salahna walawak si eta kaumar lemur pidato 7 RT jadi Islam tah ruhamah bainam ditemongkeun dina sikap syahidan isuk salat deui kosong deui tanya deui ka mana si itu teu tiasa ka masjid nu jadi sabab pasea jeung salakina ngakunaon make pasea parbut baju panjaran mah baju awewe jeung lalaki teh sami make long dress kabeh bajuna ngan hiji-hijina nu ka masjid salat teh ngan salakina we hungkul awewe na mah cicing di imah cek pamajikanana anjeun umat Rasul kami umat Rasul ulah untung wawarean bapana cek salakina teh di mana pakaianana pan baju ngan hiji-hijina eueuh deui bajuna cek pamajikanana urang silih ganti we nama anjeun cicing di kamar kami nu ka masjid cek Rasul deuh teuing ketika itu eta jelema parbut mudan karituan Allah hayu urang layan ku urang saha di antara jamaah nu boga baju leuwih ti hiji ka manuk-manuk di absen Pak sahabat leutik umur 7 tahun tara tinggalin berjamaah di masjid unggal init ke masjid manuk nengsele dina tak-takna Rasul ngajakeun dahareun di mana datang budak ieu dahareun keur maneh ieu keur manuk nu maneh manuk dibere jatah sakali mangsa budak teu dongkap Rasul nanya ka mana si Ujang teu tiasa ka masjid naon sabab udur nu jadi lantaran manuk nu dipikeun nyaana pae cek Rasul ka jamaah yuk urang ngalayan nu maot saha gusti nu maot manuk modal dilayan ku Rasul
Sanes manutna tapi mika cinta ka jelema nu kaedanan ku manuk. Terutami ka kaum ibu persoalan anu gampil pisan urang sok kauntepan ku salah sangka kabaraya. Di mana aya babaturan taradek campur kana pengajian, taradek campur ka masjid ujug diponis we anti salat, anti berjamaah ulah kitu. Sarana keur ngadeukeutkeun babarayaan dina abad modern terutama di kota seueur kaum ibu teh PKK teh arisan teh lebet ka bumi batur sing lingkah sosa kaum ibu teh sing seperti bangsat sosa teh. Peretan si imah batur teh sanes dadana ngarah nempok kongkorongna sanes. Sanes teh ditempok kurabuna tapi rerek dapurna bisi teu ngebul. Rerek ku juru panonna sok salat atau tara di imahna bakal aya tanda-tandana. Malah lamun waktu datang ruwat lain pura-pura tapi sekaligus minta izin kalau boga imah. Punten nu geulis mah teh wangsul mah bisi kasiangan dek ngiring salat di dieu. Naon maksudna? Sekali mendayung 2-3 pulau terjangkau. Nu kahiji rek onang barokah Allah supaya turun ka imah eta. Nu kadua rek ngabuktikeun itu boga alat-alat salat atau henteu. Kakara nu boga imah paktik pek ngamparkeun sama. Mawa mukena. Perhatikeun ku kaum ibu. Gini teu boga sajadah-sajadah acan sama kletik sajeungkal. Mukena lagi sapotong bari geus butut ti luhurna pinuh ku cimuting hararideung. Kahanap lagi geus lain ku barang nu pantes dipake salat sarung bapana barudak nu bari soeh teh. Likum salat gajeng balik bejakeun ka babaturan nu boga pikiran geuning dulu urang teh sok salat tapi duduh eta teh di imahna teh mukena ge bari geus saroeh kahanapna ge ku samping salakina bari geus butut targi sujudna ge ukur samak sulam sajeungkal duduh teuing tara campur jeung urang teh teu beureum paragot juk saha di antara anggota arisan nu boga duit 100 perak sewang urang kumpulkeun ingit ka pasar beulikeun kana teton kaput haita keneh bungkus ku surat kabar tong diliran da itu jelema tong dipidatokeun ka batur leos ibu nu dianggap kolot sumping kadinya pok ngomong sing hade nu geulis emak teh betah geuning salat di dieu teh ieu ti jamaah dipangdamelkeun mukena pek simpen di dieu neng paragi emak ka dieu keur salat emak jeung babaturan sali dinten mah anggo we ku neng moal dijawab ku eta jelema tapi jawabanna iwatinya kelakeun cimata balik cimata lain cimata murah tapi cimata nu bakal jadi saksi dina poe kiamat jadi butir-butir mutiara. Kalau ka kudu sarua we sedikit-sedikit sing saraju rasul ai laku persis Abu Jahal ka kumaha tuh. Gubra teh sumping ka Madinah asup ka masjid jelema tumpak kuda diabawa asup ka masjid bu. Atuh katingali ku Sayyidina Umar bin Khattab kan masa pedang rek disunatan mas pakakna ditarek ku Nabi Umar kula gampang bertindak tempok kicep mana teh kicep Purwakarta Karawang Palembang sun bisi ari mawa kuda teh ka jero mah tempok heula celanta parah ketek kudana dicangcang di tihang raudhah salah ke urang di raudhah sri totongkeun pan iya dipakai nyangkar kuda cek Nabi keun antep tapi kemana yang orosot buka baju werki di masjid sahabat geus kekelot tapi Nabi bertahan cicing kurang tempo tunggu anak gorowok teh ngomong persis tidak nu mana ngaran Muhammad teh cek Rasul ieu kami aya naon nyak sing deukeut kami teh maca dina kitab anu heubeul yang bakal datang Nabi akhir zaman ciri-cirina geus ketempo tapi teu babangi jeung jelemana didago-dago beja ari kamari menang beja Nabi akhir zaman geus datang urang Mekah cenah bejana ngaranna Muhammad ayeuna di Madinah kuring hayang bapak nu mana Muhammad teh digupayan ku Kanjeng Nabi tong tarik teuing ngomongna yak ka dieu sing deukeut ieu kami Muhammad teh rek kana rarai aduh rarai Rasul teh kulitna ge keseng milarna musyarrabun bil humrah beureum lain bodas lain dipilih ku Allah kana rukun kana lagunan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah umat Rasul tuh Umar mun tadi ku anjeun disabet beurangna si ieu ka surgana mah tulus si orang geningan goreng laku teh aya ngeun Islam dusun sote tanyahoun agama oleh Umar berhasil ari urang kumaha ayeuna masyaallah tabarakallah tapi sanajan lalakuan urang leleho deh alhamdulillah daget kiwari ibu punten terutama di kota ribados istighfar teh kana istighfar seperti sieun kugelak ku kagetna ningali barudak sonona kana agama
Talaskeun cobi ka presiden di Bandung da teu seubeuh ku kuliah duha, teu seubeuh ku kuliah minggu, teu seubeuh ku kuliah tarawih, alet-aletan ti pelajar ketika mahasiswa, ti tamtama ketika perwira tinggi, alet-aletan teu eraeun diajar ngeja perwira tinggi. Sono kana agama, urang tanya ka urang, cing kira-kira jasa urang lain. Sanes. Jasa mubalin lain. Jasa kiai ulah diaku teuing. Jasa ilung bapana sanes. Naon atuh pitulung Allah eta mah. Allah dek mere hidayah jeung taufik ka jelema, tepi ka jelema mika cinta kana Islam, kawasna bae. Rabbul Alamin dek nyihapekeun agama Islam ka maranehanana lantaran diurus ku urang ti bareto lain nanjeur kana kaucutan. Lain pertolongan Allah eta. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sanes jasa urang. Terus untuk kaum ibu nu dipengker disebutkeun lain jasa urang. Sok simkuring dek nanya jasa kaum ibu nu dipengker. Waler kumaha da hate mah teu ngabohong teh. Ibu lamun rumah tangga jeung bapak 20 tahun, geus sabaraha kali ibu dipapatahan wudu ku salaki? Jawab dina hate. Iya. Geus sabaraha kali ibu dipapatahan ruku jeung sujud ku salaki? Ucap. Jawabkeun ku ibu dina poe kiamat kana neraka Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Namun ngilakakeun kitu garwa, ngilakakeun Pak. Sahan teu capek ngurus garwa di alam dunya. Tinggal ibu di pasar. Teu saeutik lalaki nu sangajaran sare dina kasur salilana di luhur teu kahujanan kaanginan. Ayeuna keur mesekan kalapa keur nyisikan engkau, tapi ka subuh melan ka majikan. Da kitu kuduna. Awewe mah masih geus bongkok leumpangna pahili jeung doran pacu nu potong. Tetep istri kedah dihargaan di saroge. Di alam dunia nyatekeun, di akhiratna jongklokeun bujur salakina kana neraka Allah. Cek Allah maneh teu bager salat, nun Gusti abdi bodoh. Na teu nuduhkeun salaki maneh sami geblog na Gusti. Na teu nyicipkeun salaki maneh ka jelema ngarti ditah ngaji, nu mangi abdi mineng teh ngaji ge sok samerut Gusti, diseret jeung salakina kana neraka Allah. Encan putra. So, ibu geus sabaraha kali putra dititipkeun ka ustad jeung ka kiai, ka santri ka baraya nu ngarti di gigireun bumi. Titip dipang lempengkeun sahadatna, pangbereskeun ruku jeung sujudna. Pangapunten. Saya da simkuring di petot-petot we mah gaduh pesantren. Tos saya 10 tahun ngadidik barudak, entang ngajaran aya aki-aki ti desa jeung ti kota. Nu hajar dongkap ka pesantren punten pagojali titip anak abdi ieu, abdi teh gaduh amanat ti Allah pun anak, urang bagi tugas abdi nu ngeusian beuteungna jeung mungkusan kulitna, kiai nu ngeusian hapena jeung minuhan usi sirahna, panglempengkeun sahadatna, panglempengkeun ruku jeung sujudna. Can aya nititip ka kiai zaman kiwari beda jeung aki-aki baheula semua perang. Aki-aki baheula teh rata-rata buta huruf ngan untung teu buta hate. Datang ka kiai punten ajengan titip teu ngagaduhan abdi lahir batinna nyarakeun pun anak ulah mamawa ka abdi di akhiratna. Abdi mah tugasna ukur ngeusian beuteungna jeung mungkusan kulitna ajengan nu mamereh agamana. Aki-aki baheula buta huruf ngan teu buta hate. Can aya ari simkuring keluar mah ti pesantren simkuring keur jadi guru rabang jelema teh hayang wau jeung dosen mah titip pagojali pun anak punteuna 5 titip we jeung jadi genep we titip tara aya ka ustad nu titip tara malah mun ustad ngaliwat teh pantos ya tutupkeun pantos tuh ustad ngaliwat huk mamawamak wa dek minta sumbangan keur masjid. Kusabab kitu urang angkeun dina kesempatan nu mulia ieu alet-aletanna jelema dina dalam kiwari mika cinta kana agama Islam teh pitulung Allah semata-mata. Urang mah teu kungsi boga jasa. Kumargi sakitu wayahna atuh urang tambalan urang sing kagungan sikap teu loba ngan dua. Nu kahiji pasabbih bihamdi rabbik. Dangan ieu pisan detik ieu pisan hiup urang sucikeun deui Allah. Ku ucapan jeung ku tingkah jeung ku laku. Maha sucikeun Allah ulah digerogoti kesucian Allah. Kulahir jeung ku batin. Santeunteuna ku lamai-lamai atuh tasbih. Subhanallah, subhanallah. Dina salat 33 kali mah. Da batur mah bejana para sahabat mah jeung tabiin ya Rabbana dek dahar tasbih pas dahar tasbih. Keur leumpang pinuh ku tasbih dina hatena. Marukan enteng kitu ibu tasbih teh. Pernah Siti Fatimah minta bujang ka Kanjeng Nabi, Gusti capek abdi teh ngurus salaki jeung anak teh nungkeun bantuan bujang hiji mah. Cek Nabi pangku kami mesti bere kamari. Iraha Gusti kapan maneh jadi papatahan tasbih ku kami?
Baca tasbih kekuatan anak leuwih ti bujang 20 guruntul pati mah. Malah Imam Ibnu Qayyim kungsi ngadongengkeun tina keutamaan Ibnu Taimiyah. Waktu usia 50 tahun Ibnu Taimiyah bisa ngeluncatan tembok 5 meter kalau hurna. Bari bisa nganek musuh tina sirah sapak sekali leungeur tepi kana sampean. Ditanya ku prajuritna, kekuatan ti mana? Da Imam, ti Allah. Naon nu dibacana? Iwati tasbih. Tasbih subhanallah. Urang mah maca tasbih teh wiridan magrib beda isa mah teu gali wiridan teh nya. Di mana geus pasabbih bihamdi rabbik. Balikeun deui puji teh kagungan Allah. Nu Allah puji teh. Upami parantos sadar puji kagungan Allah atuh wayahna ulah tomat-tomat teuing ku pamuji teh. Malah jelema nu tomat ku pamuji teh geus dengdek dina musyrik leutik teh. Pan ditanya Sayyidina Ali cirina jelema nu kaentepan ku musyrik leutik teh nu mana Amirul Mukminin? Jelema nu getol barang bere di mana dipuji sok bageur, di mana teu kapuji sok ore. Ulah tomat-tomat teuing ku pamuji. Di mana parantos puji dibalikkeun ka Allah bakal senang hirupna dipuji nuhun teu dipuji sabodo dan Allah. Kumaha dituna tah eta mah bijil serangan jadi karakteristik wastagfirhu. Ngapuru tina lisanna bari didesek ku kasucian hatena minta pangampura ka Allah. Astagfirullahaladzim. Eta sikap urang bongan teu boga jasa. Ngan moal kersa boro-boro minta hampura lahir batin ngesageun maksiat dan bari terus menyesal tur ngucapkeun istighfar. Istighfar lagi moal daek mun teu rumasak kana dosana tawayana. Urang itu ngelengkang urang nu katukan. Aing teh umur geus 40 tahun cing bapana teh bibir urang jeung huntu ti mimiti pageus tepi kalengor loba mana dipake ngomongkeun ka gorengan batur jeung dipake ngomongkeun ka hadean batur. Tapakur nyalira. Ceuli abdi Gusti eta ti mimiti bengras tepikeun karada rungah reunguh loba mana dipake ngadengekeun perkara nu hade jeung perkara nu goreng. Suku abdi loba mana ti mimiti jag-jag tepi kaleklok tuurna loba mana dipake leumpang ka masjid jeung leumpang ka bioskop. Panon abdi ti mimiti bengras tepi ka disambung ku kacamata loba mana dipake maca Quran jeung dipake noong nu keur mandi. Lamun geus dipikir seperti kitu kakara molejat hatena. Leungeun aing loba mana dipake narima jeung dipake mere, beuteung aing loba mana isina teh barang haram jeung barang halal. Kakara astagfirullahaladzim. Hadirin kaum muslimin, ku pangemut uraian pribados teu kedah panjang-panjang cekap saja. Engke urang teraskeun ku pertarosan. Resmina urang cekapkeun we sajam. Teu paos nu dibahasna teh surat Al-Quraish teh. Pagawean urang tilu rupa. Fal ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Dina ngalaksanakeunana bagi dua ya'budu rabb hadzal bait tugas ulama dibantuan ku Umar. At'amahum min ju' jeung wa amanahum min khauf tugas Umar dicaangan ku ulama. Eta metodologina cara nyampaikeunana jeung cara migawena urang nurutan Kanjeng Nabi syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idzni wa sirajan munira. Saat matikan urang sing jadi sirajan munir. Batur asup ka Imam Muslim teh mawa ceurik balik kudu diganti ku seuri, mawa beuteung lapar balikna sing mawa beuteung pinuh, susah balikna sing mawa kabungah. Datang jelema nu dek nyerahkeun asup ka imam urang balikna sing jadi tambah cintana jeung pamajikanana sing jadi sirajul munir. Urang sasorangan ngadua jeung simpuring sadayana mungtung dina haflah anu mulia. Urang sujud syukur peupeurieun syukur ku perbuatan hese, urang ulamai-lamai sok syukuran jeung pribados. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi